Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadi wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Kaum muslimin wal muslimat dimanapun berada, alhamdulillah pada subuh kali ini kita melanjutkan kajian kita, yaitu kitab Tanqihul Qaul. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bi ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Al-babul khamisu, ari bab anu kalimana, fi fadilatil imani, eta tetep mertelakeun dina kautamaan iman. Bab yang kelima menjelaskan tentang keutamaan iman. Qala, parantos ngadawuh saha Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al imanu ari iman ma'rifatun eta nganyahokeun bil qalbi ku hate, wa qaulun sareng ngucapkeun bil lisani ku lisan, wa amalun sareng migawe bil arkani ku anggota badan. Nabi telah bersabda bahwa iman yaitu ma'rifat atau mengetahui dengan hati, dan ikrar mengucapkan dengan lisan, dan dikerjakan dengan anggota tubuh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al imanu ari iman uryanun eta tataranjang, walibasuhu sareng ari pakaian iman at-taqwa eta takwa, wajinatuhu sareng ari papaesna iman al haya'u eta rasa era dina midamel maksiat, wasamratuhu sareng ari buahna iman al ilmu eta ilmu. Nabi telah bersabda bahwa iman dalam keadaan telanjang, dan pakaian iman adalah ketakwaan, dan perhiasan iman adalah rasa malu ketika berbuat maksiat, dan buahnya iman adalah ilmu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la imana henteu sampurna iman liman ka jalma la amanata anu henteu kapercaya lahu eta tetep ka eta jalma. Bahkan tidak ada iman bagi orang yang tidak amanah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu henteu iman saha ahadukum ti salah sahiji aranjeun kabeh hatta yuhibba sehingga cinta li akhihi ka dulurna eta jalma ma kana naon bae perkara yuhibbu anu cinta eta jalma kana eta perkara linapsi pikeun dirina eta jalma. Nabi telah bersabda bahwa tidaklah sempurna imannya seseorang sehingga ia menyukai bagi saudaranya apa yang ia sukai untuk dirinya. Kita suka banyak uang, maka ketika orang lain atau saudara kita banyak uang, maka kita pun senang. Orang iman itu ketika orang lain mendapat kesenangan, maka ia senang. Dan orang yang kurang iman atau bahkan tidak punya iman, ketika orang lain senang, kita susah. Ketika orang lain susah, kita bahagia dan senang. Nah, ini hadis ini banyak orang atau ada orang yang salah mengartikan, sehingga mengartikannya seperti ini: tidak sempurna iman sehingga ia mencintai saudaranya seperti ia mencintai dirinya. Nah, ini kurang tepat. Hadis ini menunjukkan makna bahwa ketika orang lain senang, kita pun senang. Ketika orang lain susah, kita ikut susah. Ketika kita senang banyak uang, maka kita harus senang melihat saudara kita, melihat orang lain banyak uang. Itulah yang dimaksud oleh hadis ini. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al imanu ari iman fi sadril mu'mini eta tetep dina hatena jalma iman. Wala yatimu sareng teu sampurna naon al imanu iman illa kecuali bitamamil faraidi ku nyampurnakeun kaparduan wasunani sareng pasunatan. Wala yafsudu sareng teu ruksak naon al imanu iman illa kecuali bijuhudil faraidi ku nampikna kaparduan wasunani sareng pasunatan. Faman maka sing sajalma naqasa anu kurang faridotan kaparduan bighoiri juhudin kalawan salian ti nampik, uqiba maka disiksa alaiha ka eta jalma. Waman atamma jeung sing sajalma nu nyampurnakeun al faraido kana pirang-pirang kaparduan wajabat maka wajib lahu ka eta jalma naon al jannatu surga. Bahwa iman itu di dalam hati dan tidak sempurna iman kecuali dengan menyempurnakan apa yang fardu dan sunnah. Dan tidak rusak iman kecuali dengan menolak apa yang fardu dan apa yang sunnah. Barang siapa yang kurang mengerjakan keparduan dengan niat bukan menolak apa yang menjadi perintah Allah, maka ia hanya akan disiksa, tidak sampai keluar dari agama Islam. Kalau ia dengan alasan menolak perintah Allah, maka ia keluar dari agama Islam. Dan barang siapa yang menyempurnakan keparduan, ibadah pardunya dijalankan semuanya, maka ia wajib masuk ke dalam surga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al imanu ari iman la yazidu eta henteu nambahan, wala yanqusu sareng teu ngurangan, walakin sareng tetapina lahu eta tetep ka iman haddun ari batasan, aya ta'rifun tegesna ta'rif, bidzikri afrodi furu'il iman kalawan nyaritakeun pencil-pencilna cabang iman atanapi mufrad-mufradna cabang iman. Jadi iman itu tidak bertambah, tidak berkurang pada hakikatnya. Yang bertambah dan berkurang adalah ta'rifnya. Ketika seseorang banyak ibadah, maka ta'rif imannya bertambah. Hakikat iman tetap segitu, tapi ta'rifnya, cabang-cabang daripada iman yang terus bertambah itulah. Fa inna koso, maka lamun ngurangan eta jalma, fa fi haddihi, maka eta tetep aya dina batasan iman. Barang siapa yang kurang amalnya, maka tetap dikatakan orang yang beriman. Cuma amalnya hanya sedikit saja. Wa asluhu, dan asalnya iman atau pokoknya iman, syahadatu, pertama bersaksi, an kana sanyanya la ilaha di pangeran anu wajib diibadan illallahu anging Allah, wahdahu halna sahiji Allah, la syarikata ya rencang lahu ka Allah, tegesna teu aya nu nyaruaan ka Allah. Asalnya iman yaitu pertama meyakini bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, tidak ada yang mampu menandingi Allah. Wa anna Muhammadan, sareng sanyanya Nabi Muhammad, abduhu eta hambana Allah, wa rasuluhu sareng utusan Allah. Dan sesungguhnya Nabi Muhammad adalah hambanya Allah dan rasulnya Allah. Wa iqamus sholati, sareng kadua ngadegkeun salat. Setelah pertama syahadat, kedua mendirikan salat. Wa itau zakati, sareng katilu ngaluarkeun zakat, mengeluarkan zakat. Wa shaumu ramadana, sareng kaopat puasa di bulan Ramadan. Wal haju, sareng kalima munggah haji ka Baitullah. Wa ghuslul janabati, sareng mandi janabat, mandi wajib. Nah, ini asal-asal iman. Jadi tidak termasuk rukun iman ya wa ghuslul janabati, tapi asal iman di dalam hadis. Ya, kita populer tahu bahwa rukun iman itu iman kepada Allah, iman kepada Rasul, iman kepada Al-Quran, iman kepada hari kiamat, iman kepada malaikat, iman kepada takdir. Ini asal iman yang dikerjakan oleh anggota badan, yang ini yang dimaksud di sini. Syahadat, salat, zakat, puasa, haji, itulah wa amalun bil arkani atau amalnya iman. Kalau yang tadi, yang rukun iman itu adalah iktikadnya orang yang beriman, bukan bagian daripada amal fisik. Faman zada, maka sing saja jalma nu nambahan, fi haddihi dina batasan iman, zadat maka nambahan hasanatuhu kasaenan eta jalma. Wa man naqasa, sing saja jalma nu ngurangan, fihi dina batasan iman, fa fihi maka tetep kasebut keneh iman. Barang siapa yang menambah amalan selain daripada yang tadi disebutkan, maka akan bertambah kebaikannya. Dan barang siapa yang mengurangi, tetap masih tergolong orang yang beriman. Cuma ada konsekuensinya. Kalau amalnya sedikit, maka masuk neraka terlebih dahulu atau diampuni oleh Allah dosanya. Disiksa dulu gitu maksudnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al imanu ari iman nisfani eta kabagi dua, fanispun maka anu sabagian fi sabri eta tetep aya dina sabar, wa nispun sareng sabagian deui fi syukri eta tetep aya dina syukur. Iman terbagi menjadi dua, sebagian ada di sabar dan sebagiannya lagi ada di syukur. Ketika sabar dan syukur ada di dalam diri seorang mukmin, maka ia menjadi iman atau mukmin yang sempurna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al imanu ari iman qayyidul fatki eta ngajaga pembunuhan. La yaftiku henteu ngabunuh sa mukminun jalma iman. Bahwa iman itu adalah qayyid atau mengekang pembunuhan, dan tidak disebut orang yang beriman kalau orang yang membunuh. Jadi tidak mungkin membunuh orang yang beriman. Orang yang beriman itu tidak mungkin membunuh gitu maksudnya. Aduh, Pak Baliut ya. Mohon maaf hadirin, aduh ya teh rada pajeliwat kieu nya. Jadi iman itu mencegah pembunuhan dan orang yang beriman itu tidak mungkin membunuh. Nah begitu. Waqala sallallahu alaihi wasallam sareng parantos ngadawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalaqa parantos nyiptakeun saha Allahu Allah al imana kana iman. Wa hafahu sareng mapaesan Allah. Wa madahahu sareng muji Allah kana iman. Bisa mahati ku berehan wal hayai sareng rasa era. Allah menciptakan iman, kemudian Allah menghiasi iman dan memuji iman dengan apa? Dengan sifat murah hati dan rasa malu. Ketika iman dihiasi dengan murah hati dan rasa malu ketika berbuat maksiat, maka iman tersebut akan terlihat indah dipandang. Wa khalaqa sareng nyiptakeun saha Allah Allah al kufra kana kakupuran, wa damuhu sareng nyacad Allah kana kakupuran bil bukhli ku koret wal jafai sareng bedegong. Allah menciptakan kekufuran dan membenci atau mencaci kekufuran itu, menistakan kekufuran itu dengan sifat pelit dan sifat durhaka. Jadi ketika ada sifat pelit dan sifat durhaka, maka Allah itu telah mencacatnya atau memaki orang tersebut dengan simbol kekufuran. Waqala sallallahu alaihi wasallam sareng parantos ngadawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala di mana-mana lebat saha ahlul jannati ahlu surga al jannata kana surga, wa ahlu nari sareng ahli neraka annaro kana neraka. Amaro maka marentahkeun saha Allah Allah taala nu maha luhur. Bayakhruja kana yen kaluar eta ahli neraka minan nari tina neraka saha man jalma kana nu bukti fi qalbi dina hatena eta man misqala dzarratin saberat sireum minal imani tina iman. Bahwa ketika ahli surga masuk ke dalam surga dan ahli neraka masuk ke dalam neraka, maka Allah memerintahkan kepada malaikatnya untuk mengeluarkan orang yang ada di neraka, orangnya yang memiliki iman sekalipun seberat semut di dalam hatinya iman, maka orang tersebut akan keluar dari neraka. Hapunten anu kasuhun, aduh seueur pisan kalelepatanana ieu margi pabaliut lisan nya kacaletot, seueur kacaletot, hampura hampura nu saageng-agengna. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.